mangga urang kawitan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing Bapak Ibu sadaya, sampurasun. Nu kalitang dipihormat Wakil Gubernur Jawa Barat. Nu dipihormat Bupati Sumedang, Sinareng Ibu. Nu dipihormat Wakil Bupati Sumedang. Nu dipihormat para pupuhu kota Kabupaten Pangaping Sumedang. Nu dipihormat pupuhu Sinareng anggota DPRD Kabupaten Sumedang. Unsur Forkopimda Sinareng Bapak Ibu nu sami hadir dina danget ieu. Kalian manjatkeun puji Sinareng syukur ka Zat Ilahi Robi Allah Subhanahu wa taala ku rahmat berkah inayah mantena dina danget ieu dinten Salasa ping 22 April 2025. Urang tiasa ngempel ngariung patepung lawung Pak Amprok Jonghok dina ngalangkungan acara rapat paripurna DPRD Kabupaten Sumedang dina raraga Milangkala Sumedang anu ka-447 tahun. Salajengna lagu kebangsaan Indonesia Raya panhun kanggo tiasa ngadeg. Dihaturanan kanggo linggih deui. Bapak miwah Ibu nu dipihormat, salajengna sumangga urang dangukeun sasarengan aosan ayat suci Al-Qur'an anu bade diaoskeun ku Ustad Aceng Rosadi. Sumangga dihaturanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا صدق الله العلي العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Mewah Ibu nu dipihormat,
salajengna urang sami-sami sakseni rapat paripurna DPRD Kabupaten Sumedang nubaris dipupuhuan kudu dipihormat Ketua DPRD Kabupaten Sumedang ka Bapak Sidik Jafar SE sumangga dihaturanan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Salam kabagjaan, wilujeng enjing, wilujeng lenggah. Mugia urang sadaya dipaparin keberkahan, sehat, lahir sinareng batin. Pamilon rapat paripurna DPRD. Miwah hadirin nu kasimkuring dipihormat. Dikawitan bismillahirrahmanirrahim. Rapat paripurna Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kabupaten Sumedang. Di Nararaga Milangkala Kabupaten Sumedang. K447 dinten Salasa kaping 22 April 2025 kalayan tandes dibuka. Hormaten simkuring Bapak Gubernur Jawa Barat dina ieu diwakilan ku Bapak Haji Erwan Setiawan. Hormaten simkuring anggota DPRD Provinsi Jawa Barat Bapak Dr. Insinyur Edi Asari MM, atur nuhun. Hormaten simkuring unsur forum koordinasi pupuh daerah Provinsi Jawa Barat atanapi nu ngawakilanana. Hormaten simkuring Bupati Sumedang Dr. Haji Doni Ahmad Munir STMM sareng Wakil Bupati Sumedang M. Pajar Aldila Esa MKM. Hormaten simkuring pupuhu sareng anggota DPD Kabupaten Sumedang. Hormaten simkuring unsur forum koordinasi pupuhu daerah Kabupaten Sumedang. Bapak Kajari, Bapak Kapolres, Bapak Dandim, Ibu Ketua Pengadilan, atur nuhun. Nu dipihormat keluarga besar Yayasan Pangeran Sumedang. Nu dipihormat Ketua Rukun Wargi Sumedang. Nu dipihormat Ketua Najir Wakaf Pangeran Sumedang. Nu dipihormat para mantan Bupati sareng Wakil Sumedang di antawisna. Hadir saderek Dorna Saji Misbah atur nuhun. Bupati Sumedang zaman tahun 1888 2003. Saderek Haji Taufik Gunawan Sah SIP MSI, Wakil Bupati Sumedang zaman tahun 2008-2013. Keluarga besar almarhum Dr. Haji Endang Sukanar MSI, Bupati Sumedang zaman tahun 2013. Saderek Haji Erwan Setiawan SE, Wakil Bupati Sumedang zaman 2018-2023. Ibu Nani Osin zaman Wakil Bupati Sumedang 2023-2008. Hormaten simkuring para mantan Sekretaris Daerah Kabupaten Sumedang. Hadir Bapak Haji Jena Alimin, atur nuhun. Nu dipihormat para bupati wali kota sareng ketua DPD Kabupaten Kota tatanggi atanapi anu ngawakilanana. Nu dipihormat Sekretaris Daerah Kabupaten Sumedang Dr. Hajah Tuti Ruswati SOS MSI sareng para pejabat di lingkungan pemerintah daerah Kabupaten Sumedang, para staf ahli bupati, para asisten sareng para kepala organisasi perangkat daerah. Nu dipihormat Komandan Yonif 301 Raider Prabu Kian Santang. Nu dipihormat Komandan Subdenpom Sumedang
Nu dipihormat Pupuhu Milangkala Kabupaten Sumedang K447 tahun 2025 sareng jajaran. Nu dipihormat Sekretaris DPRD Kabupaten Sumedang sareng jajaran Sekretariat DPRD. Nu dipihormat para pupuhu instansi vertikal, pimpinan BUMN sareng BUMD. Nu dipihormat pupuhu KPOD Kabupaten Sumedang. Nu dipihormat pupuhu Bawaslu Kabupaten Sumedang. Nu dipihormat Rektor Ketua Perguruan Tinggi di Kabupaten Sumedang. Nu dipihormat para camat, kepala desa, lurah, sareng pupuhu BPD sa Kabupaten Sumedang. Nu dipihormat pupuhu Abdesi sareng pupuhu Forum BPD Kabupaten Sumedang. Nu dipihormat pupuhu Dewan Kebudayaan Sumedang. Nu dipihormat pupuhu Tim Penggerak PKK Ibu Haja Susi Gantini SSI. Pupuhu Ikatan Istri Anggota Dewan IIAD Ibu Haja Nopianti Sidik. Pupuhu Dharma Wanita Persatuan, pupuhu Gabungan Organisasi Wanita, sareng pupuhu Organisasi Wanita nu sanesna. Nu dipihormat para sesepuh, pinisepuh Kabupaten Sumedang, tokoh masyarakat, tokoh agama, pimpinan partai politik, pimpinan organisasi sosial politik sareng kemasyarakatan, pupuhu Basnas, pupuhu media cetak elektronik, sareng hadirin uleman sanesna nu teu tiasa kusim kuring disebatkeun sadayana. Langkung tipayun urang panjatkeun puji sinareng syukur kehadirat Ilahi Robi Allah Subhanahu wa taala anu mana urang sadaya tos dipapari nikmat utamina nikmat iman, nikmat Islam, sinareng nikmat panjang umur. Anu ngajantenkeun urang sadayana tiasa kempel ngariung dina raraga Milangkala Sumedang anu ka447 tahun. Sholawat sareng salam urang panjatkeun ka junjunan urang sadayana Nabi Agung Nabi Muhammad SAW, ka para keluargina, ka para sahabatna, sareng ka urang sadayana selaku umatna, anu insyaallah taat tur patuh kana ajarana, dipaparin sapaat kumantena. Amin ya robbal alamin. Sidang paripurna DPD hormatkeun simkuring, sareng para hadirin anu dipihormat. Ngawitan sidang paripurna dinten ieu, simkuring asmana pupuhu sinareng rengrengan anggota DPD Kabupaten Sumedang ngaturkeun nuhun tina kasumpingan Bapa miwah Ibu ngaluhuhan pangulem. Mugia Allah Subhanahu wa taala maparin taufik sareng hidayahna ka urang sadayana. Amin ya robbal alamin. Salajengna masih dina sasi Sawal kalayan boboran siam simkuring sareng rengrengan anggota DPRD sejawilujeng boboran siam 1 Sawal 1446 Hijriah. Neda dihapunten tina sumudaya kelepatan minal aidin wal faizin. Mugia ibadah padu sareng sunah urang di sasi Ramadan ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Tur mugi urang sadayana dipaparin yuswa kangge nyorang sasi puasa tahun 1447 Hijriah tahun payun. Amin ya robbal alamin. Salajengna sakumaha kauninga ku urang sadayana cuaca hawa nuju usum ngijih dituturkeun ku bencana alam banjir longsor nu ngakibatkeun teu kurang rahayat urang leungit imah leungit harta banda leungit pakasaban jeung sajabana naon anu kajantenan dina wangkit ayeuna angin puting beliung angin puyuh di wewengkon Kecamatan Buah Dua. Ku pananganan nu gancang alhamdulillah simkuring sareng-rengan ngahaturkeun nuhun ka Bapak Bupati Sumedang miwah rengrengan pemerintahan daerah aparat sejena jeung anggota masyarakat geus sewang-sewangan gawe babarengan kompak nanganan bencana alam jadina kakendalikeun leuwih ti heula.
Ucapan bela sungkawa duka cita, innalillahi wa inna ilaihi rajiun, mulih kajati mulang ka asal, ka Bapak Yusuf Saripudin, Kepala Desa Ciplang, Kecamatan Ujung Jaya, waktos kamari kaping 21 April 2025. Mugi almarhum ditampi Islamna, kalayan dihapunten segala dosa-dosana, tur keluargana dipaparin kasabaran. Amin ya robbal alamin. Sidang Paripurna DPD hormateun simkuring, miwah para hadirin anu dipihormat. Tos kauningaku sadayana, wirehna kaping 21 April, urang mieling Hari Kartini, tahun ayeuna ngandung tema Perempuan Berdaya Indonesia Maju. Pangeling-eling ieu dimimitian tina kaputusan Presiden Republik Indonesia nomor 108 tahun 1964. Dina kaputusan Presiden ieu Soekarno mutuskeun Raden Ajeng Kartini jadi Sriwangi kemerdekaan nasional. Salian ti eta ngaliwatan keputusan Presiden, Bung Karno nangtukeun poe Kartini teh janten poe nasional anu dipieling unggal tahun tanggal 21 April. Dipilih dumasarkeun tanggal lahir Raden Ajeng Kartini anu lahir tanggal 21 April 1878. Perjuangan Kartini teras janten inspirasi sareng motivasi ka awewe sareng ka urang sadayana. Sidang Paripurna DPD hormateun simkuring sareng para hadirin anu dipihormat. Dumasarkan hasil rapat Badan Musyawarah DPD Kabupaten Sumedang kaping 27 Maret 2025. Agenda rapat Paripurna DPRD di Nararaga Milangkala Kabupaten Sumedang ka 447 nyaeta hiji bubuka singket Sumedang, tilu biantara Bupati Sumedang, biantara Gubernur Jawa Barat, 4 doa, 5 panutup. Sidang Paripurna DPD hormateun simkuring sareng para hadirin anu dipihormat. Kabupaten Sumedang kaping 22 April 2025 parantos nincak 447 tahun. Dumasar kana kaputusan DPD Kabupaten Sumedang nomor hiji keputusan DPRD Sumedang 1973 kaping 8 Oktober 1973 disebatkeun kaping 22 April 1578. Mangrupikeun dinten gelarna Sumedang, tangtosna pami numutkeun etangan mah parantos ka etang lami dilakonan ku sababaraha entragan, diwubuh ku kapal rigelana dina mekarkeun kamajengan Sumedang boh dina aspek kehidupan masyarakat sareng pamerintahan oge dina mekarkeun teknologi digital. Dina zaman digital, seueur pisan rupi-rupi sistem kamekaran kahirupan anyar nu teu bisa pisah tina waruga elektronik. Teknologi jadi alat nu mampu ngabantos pakasaban. Ku ayana teknologi tiasa janten ngaronyatkeun kahirupan kanggo masyarakat, tapi tiasa oge janten tangtangan kumargi pamilepat ngalarapkeunana tiasa janten ngaretsak kana kahirupan. Dina zaman digital ieu urang sadayana kedah tiasa maluruh sareng tiasa ngamampatkeun kana sagala rupa kahirupan boh dina politik, pamerintahan jeung sosial budaya. Dina nampi teknologi informasi aya pon tema tahun ayeuna. Lembur diurus, kota ditata. Dina ngawujudkeun Sumedang Sipati semakin maju. Sidang Paripurna DPD hormateun simkuring sareng para hadirin anu dipihormat. Dina konteks kemajuan di Kabupaten Sumedang, pangwangunan di rupa-rupa bidang kahirupan kedah tiasa dilarapkeun ku sikep, lisan, sifat jeung hikmah nu jadi ageman masyarakat Sumedang dumasar kana filosofi insul medang, insul madangan anu hartina kuring lahir pikeun nyaangan nu ngandung hartos
lahir keur nyaangan. Falsafah ieu pamilarapkeun dina kahirupan sadidinten ngandung siloka. Rehna warga Sumedang kedah janten cahaya kanggo dirina. Oge tiasa nyaangan kasadaya pikeun karaharjaan masyarakat jeung pawangunan Sumedang. Kamajengan bangsa tur nagara dumasar kana kasabaran diwuwuh teu kendat ikhtiar pikeun ngalakonan kahirupan dunya jeung akhirat. Sidang paripurna DPD hormateun simkuring sareng para hadirin anu dipihormat. Mieling Milangkala Sumedang K447 tahun 2025 jejerna tarekah Kabupaten Sumedang dina mekarkeun sistem digitalisasi tos medarkeun sababaraha inovasi hayu rebuk jungkung sauyunan Milangkala Sumedang nu K447. Urang nguliat hudang nanjeurkeun semangat kasemedangan ngamekarkeun Sumedang tatahar ngawewengan aparatur profesional dina ngaladenan masyarakat ku ajen inajen anu luhung magehan adeg-adeg napak dina agama ngapak ku budaya pikeun kajembaran dayeuh maneh nu dipideudeuh Sumedang urang. Widi aya pantun ka pasar nyiar gedang teu hilap meser tahu. Wilujeng tepang tahun Sumedang rahayatna makmur rahayu. Sidang Paripurna DPRD hapunhormateun simkuring sareng para hadirin anu dipihormat. Pikeun mieling ngeunaan sajarah Sumedang hayu urang ngadangukeun pedaran sajarah singket Sumedang ti kawit ngawujudna pamerintahan Bihari anu janten dasar pambangunan pamarentah Sumedang Kiwari sumangga wilujeng ngadangukeun. Dina mangsa ngawitan ngadeg kerajaan di Sumedang sajarahna masih katutup ku lalangse ketutupan ku halimun ku alatan kurangna sumber sajarah nu bisa dijadikan patokan jeung dadasarna panalungtikan sejarah Sumedang dina mangsa kerajaan ilaharna nyoko kana studi literatur babat tina tatar tutur hasil tina sumber tradisional wawacan nu tangtu seueur pagalo antara sajarah jeung dongeng nu aya di masyarakat. Dumasar kana sumber-sumber tradisional eta sajarah cikal bakal kerajaan Sumedang Larang nyaeta Kerajaan Tembong Agung nu puseur pamarentahana di Citembong Girang nu ayeuna lebet ka wilayah Kacamatan Ganeas nu salajengna ngalih ka Kampung Muhara Desa Leuwih Hideung Kacamatan Dharma Raja. Kerajaan Tembong Agung dipupuhuan ku Prabu Guru Aji Putih putra Prabu Komara anu jujulukna Prabu Maharaja Adi Mulia atanapi Panji Pamekas putu Reti Kendayun nu ngadegkeun kerajaan Galuh. Tapi da sumber sejena kaunggel Prabu Guru Aji Putih putrana Arya Bima Raksa atanapi Ki Balangantrang Senopati Kerajaan Galuh. Prabu Guru Aji Putih mangrupikeun kulawarga Ratu Permana nu ngarundaikeun katurunan Raja-Raja Galuh. Dina naskah Kitab Waruga Jagat, Prabu Guru Aji Putih anu jejulukna nyaeta Ratu Arya Jaya Sumirat Kancana Putih mangrupakeun putra ti Ratu Nur Rasa Kancana Surya Manik atanapi Guru Aji putu ti Ratu Manik Surya Manah atanapi Ratu Guru Dueh mangrupikeun putra pituin Ratu Nur Cahya Putih. Numutkeun Kitab Waruga Jagat mangrupikeun katurunan Ratu Kancana Sumirat atanapi Ratu Berhara. Prabu Guru Aji Putih dimakamkeun di Cipaku Kacamatan Dharma Raja nu danget ayeuna kakeueum ku Cai Bendungan Jati Gede.
Sajarah ngawitan Sumedang, garis badagna masih pagalo jeung mitos-mitos nu dihasilkeun tina tradisi lisan jeung kepercayaan masyarakatna. Ngeunaan tahun pasti ngadegna Karajaan Tembong Agung jeung Karajaan Sumedang Larang dugi kadanget ayeuna can katalungtik kalayan tandes. Titi mangsana jeung patokan dadasar sajarahna kiwari saestuna masih aya sababaraha versi nuwutkeun para ahli. Sababaraha sumber kaunggal netelakeun Prabu Guru Aji Putih nyakrawati di Karajaan Tembong Agung tahun 1500 Masehi. Dina sumber liana dina tahun 650 Masehi, Karajaan Tembong Agung satutasna Prabu Tajimalela nyakrawati Karajaan Tembong Agung jadi Karajaan Sumedang Larang. Patali ngeunaan robahna ngaran Karajaan Tembong Agung jadi Karajaan Sumedang Larang dugi kadanget ayeuna can aya kapastian jeung kasapukan ngeunaan titi mangsana. Sumber-sumber nu aya di masyarakat babad tinutur jeung babad sajarah kangutarakeun hal Karajaan Tembong Agung robah ngaran jadi Sumedang Larang. Nalika Batara Tungtang Buana atanapi Prabu Resi Cakrabuana atanapi Prabu Tajimalela Nyakrawati, sumber sejana aya nu nyebatkeun satutasna Karajaan Tembong Agung dialihkeun ka Kampung Muhara, Desa Leuwih Hideung, Kecamatan Dharmaraja. Prabu Tajimalela ngadegeun Karajaan Hibar Buana di patilasan Karajaan Tembong Agung. Nalika Prabu Tajimalela neuleuman elmu atanapi pangaweruh 33 pasal elmu kasumedangan, Tembong Agung Hibar Buana robih ngaran jadi Karajaan Sumedang Larang. Kaunggel oge dina sababaraha referensi atanapi sumber nu nyebatkeun Karajaan Sumedang Larang masih Karajaan Tembong Agung dugi ka Ratu Pucuk Umun Nyakrawati. Salajengna nalika Ratu Pucuk Umun Jatuk Rami ngadahup sareng Raden Solih atanapi Pangeran Santri, puseur dayeuh karajaan dialihkeun ka wewengkon Kutamaya, Kecamatan Sumedang Selatan. Karajaan Tembong Agung robih ngaran jadi Karajaan Sumedang Larang. Saupami teu mah leres nemutkeun referensi kasebat nu janten raja Kerajaan Sumedang Larang kahiji nyaeta Pangeran Kusumadinata hiji atanapi Eyang Pangeran Santri nu jadi cikal bakal atanapi tutunggul para pangagung atanapi Pangeran salajengna. Patali kalanggengan nu nyangking Karajaan Tembong Agung sakantuna Prabu Guru Aji Putih dugi kadanget ayeuna teu acan aya referensi nu nyebatkeun kalayan jelas hal ayana karajaan nalika janten Karajaan Sumedang Larang. Numutkeun kamandang nu nyebatkeun Karajaan Tembong Agung di zaman Karajaan Sumedang Larang masih aya tiasa wae. Teu aya nu pamohalan hal kamandang eta sapertos nu kaunggel ti sumber referensi nu ieu. Satutasna Prabu Tajimalela Nyakrawati marentahkeun kaputrana Jayabrata jujuluk Prabu Gajah Agung kanggo maluruh pidayeuheun karajaan anu anyar. Rakana Prabu Lembu Agung tetep netep Nyakrawati salaku Raja Tembong Agung di Dharmaraja. Prabu Lembu Agung kagungan jujuluk Prabu Lembu Peteng Aji. Nyakrawati mungsa kedap digentos ku putra mantena Batara Ayah nu Nyakrawati di Karajaan Tembong Agung salajengna. Saperkawis dipalihan sanes, Prabu Gajah Agung ngadegeun Karajaan Sumedang Larang nu puseur dayeuhna dipalihan Ciguling. Nyaku hal ieu mantena gaduh julukan Prabu Pagulingan. Kecap Sumedang Larang satunggal nyata tina kalimat palasifah Ensun medal, ensun madangan. Kedaling lisan Prabu Tajimalela nalika ninggal cahaya di langit nu ngempur hurung melengkung sapertos salendang atanapi malela. Salami tilu dinten tilu wengi nu gaduhan hartos kuring lahir kuring nu kudu nyaangan. Nanging Profesor Anwas Adi Wilaga nyebatkeun secara etimologi kecap Sumedang nyaeta su nu ngandung hartos sae sareng medang nu ngandung hartos
sarupi jeung kai anu pinunjul. Nyatana kai jati atanapi huru nu seueur tumuwuh di Sumedang atos kapungkur. Saperkawis istilah Sumedang larang, harti nu saestu secara etimologi. Asal tina kecap su nyaeta sae, medang nyaeta lega, larang behartoseunana nyaeta jarang babandinganana. Ku hal sakitu, Sumedang larang ngandung hartos taneuh atanapi lemah anu sae tur lega nu teu aya babandinganana. Kamandang sapertos kitu tiasa dipageuhan. Samulihna nalika kecap Sumedang larang dianggap asli maka sulit kanggo dibelaan. Tan wande pihartoseunana bakal robih larang nu pihartoseunana janten leungit. Keterangan ngeunaan ngaran ieu perlu oge aya panalungtikan. Ngalangkungan naskah-naskah kuno nu ngait kecap ngaran Sumedang sakumaha kabuka tina salah sahiji sumber tulisan nu medarkeun hal sajarah ngeunaan sajarah Sumedang larang. Lanjut. Kamandang Dr. Andes Aca dina lebet naskah Koropak nomor 410 dina abad ke-18 nu ngangge bahasa Sunda kuno kagungan judul carita Ratu Pakuan keunaan tokoh Raja Mantri kasebat Ahistuahan Sunten Agung Sang Raja Gunung seweuna juru labuhan dayeuna di Pagulingan. Ratu istri Raja Mantri mantena salah sawios garwa Ratu Pakuan. Dina carita tradisional Sumedang, mantena salah sawios garwa Prabu Siliwangi, atanapi Prabu Linggahyang tanapi Prabu Linggawastu, mangrupikeun lungsuran ti katurunan Sumedang larang. Inohong nu gaduh jujuluk juru labuan ngarangkep jadi mangku bumi Sumedang larang. Dina naskah carita Purwaka Caruban Nagri, nyatana Ki Gendeng Sindang Kasih, atanapi Majalengka ayeuna. Naskah carita Purwaka Caruban Nagri disalin ku Pangeran Arya Cirebon dina tahun 1720 Masehi dina naskah Kerta Bumi. Nu langkung utami dina salah sahiji naskah milik Museum Prabu Gesan Ulun anu jejerna Kitab Waruga Jagat anu ditulis dina tahun 1700 Masehi anu kacatet nyatana Sumedang larang. Salajengna dina naskah anu sajaman masalah pancakaki karuhun kabeh nami kerajaan anu digunakeun nyaeta Sumedang larang. Nu mawi kitu parantos jelas yen nami Sumedang anu salerosna nyaeta Sumedang larang. Supados ngagampangkeun balarea mung disebat Sumedang wungkul. Sapertos halna Ngayogyakarta Hadiningrat mung disebat Yogyakarta atanapi Yogya Wungkul. Sareng Pakuan Pajajaran sering disebat Pakuan atanapi Pajajaran Wungkul. Dina prasasti Lembaga Kabantenan Bekasi anu didamel dina mangsa pamarentahan Sri Baduga nganggo nami Pakuan Pajajaran. Pakuan teu nganggo Pajajaran sareng Pajajaran teu nganggo Pakuan. Dina koropak-koropak Sunda kuno langkung seueur nganggo nami Pakuan. Undang Dr. Andes Saleh Dana Sasmita nami Insun Medal mangrupi asal Sumedang nyaeta tafsir para ahli mistik anu tiasa janten asal tidak konsepsi agama Buddha numutkeun kapercantenan kaum Buddhis. Nalika Siddhartha digelarkeun ingkang ibu di Taman Lumbini, anjeunna langsung ngalengkahkeun sampeana kaluhur di luhureun kembang tarate bari nyebat gelarna nu pamungkas. Sumedang larang di puncak kajayaan nalika Prabu Gesan Ulun Nyakrawati ngagentos Ramana. Legana wilayah Mandala Kerajaan Sumedang larang ampir salega Provinsi Jawa Barat. Ayeuna wates wetan ngawengku wilayah nu diwates ku Cipamali walungan nu jadi wawates nagri.
di palihan Brebes Jawa Tengah ayeuna wates kulon kawates kuwalungan Cisadane. Kunyebat wates nagri di palihan Tangerang ayeuna wates kidul Sagara Kidul. Wates kaler nyatana Laut Jawa kapotong ku wilayah Batavia sareng kamandalaan Kasultanan Cirebon. Kejayaan Sumedang Larang nalika Kapulung Agung Arya Teguh Kadatuan waktu seren sumeren mahkota Binokasi Sang Hyang Pake mahkota Raja Pajajaran diserenkeun ngalangkungan opat kandaga lante antawisna rakean Jaya Kusuma atanapi Sang Hyang Pake Jaya Perkosa Batara Dipati Wiradijaya atanapi Eyang Nangganan Sang Hyang Kondang Hapa sinareng Batara Pancar Buana atanapi Mbah Terong Peot. Dina ping 22 April 1578 di Karaton Kutamaya kejadian eta nandeskeun sekaligus mere ciri ciciren kerajaan Sumedang Larang mangrupikeun pewaris kerajaan Pajajaran. Kejadian sejarah seren sumeren mahkota Binokasi ping 22 April ditetapkan dina jero putusan DPRD Kabupaten Sumedang nomor 01 garis miring keputusan garis miring DPRD garis miring Sumedang garis miring 1873 ditetapkan ping 8 Oktober 1873 jadi titi mangsa Poe nandeskeun Sumedang. Kerajaan Pajajaran burak ku akibat ayana gempuran atanapi serangan ti Kasultanan Banten. Kerajaan Pajajaran burak sirna ing bumi dina tanggal 11 Sukla Paksa bulan Wesaka 1500 hiji sakakala atanapi tanggal 8 Mei 1578 Masehi. Pangeran Kusuma Dinata II satu tasna diwastu didaulat jadi Nalendra Sumedang Larang. Kagungan wilayahna legana salega Provinsi Jawa Barat, ayeuna wilayah Kerajaan Pajajaran. Pangeran Kusuma Dinata II gaduh gelar Prabu Gesan Ulun. Nu ngagaduhan makna arti kalimat tempat babakti ulun kumawula ditandaskeun deui ku opat kandaga lante nu seja babakti ulun kumawula ka ingkang Prabu Gesan Ulun Nalendra Sumedang Larang. Tina hasil panyalusuran sareng panalungtikan nu kacida Daryana bisa dicindekeun karakteristik atanapi corak pamarentahan Kerajaan Sumedang Larang di mangsa zaman yuganing Raja Kawasa di mana wilayah patok hulu dayeuhna Kerajaan Sumedang Larang ayana di wilayah pagunungan wilayah jero nu jauh ka basisir. Nu mawi ku hal sakitu, sesa-sesa peradaban, artefak, titular karaton, ampir teu aya bangkarakna atanapi sesa-sesana. Nu aya makam-makam para Nalendra Sumedang Larang, dipedem disucikeun di titik patok hulu dayeuh nu kantos jadi puseur dayeuh Sumedang Larang. Nu jadi ciri khasna nyatana di pajaratan di pelak pangkal caringin sareng hanjuang. Wilujeng Sumping Pupuhu DPRD Kota Bandung Haji Asep Mulyadi SHI sareng Sekretaris DPRD Kota Bandung anu diwakilan ku Bapak Eka Kabag Humro sareng anu sanesna. Hatur nuhun kasumpinganana. Mung sakitu pedaran singket Sumedang Tibihari ka Kiwari. Mudah-mudahan pedaran sejarah singket Sumedang ieu sanes mung saukur meeling sareng nambihan ilmu perkawis kasang katukang. Lahir Sumedang tapi langkung ti eta masihan inspirasi kaunggulan sareng kamuliaan Sumedang kanggo ngarojong motivasi urang kanggo ngahudangkeun deui dangiang Sumedang kapayuna. Sidang Perdana DPD hormaten simkuring sareng para hadirin anu dipihormat. Saterasna
hayu urang nyakseni acara salajengna nyaeta beantara Bupati Sumedang sumangga nyangakeun dihaturanan. Yang saya hormati pimpinan Dewan, saya sangat menghargai sekali menggunakan bahasa Sunda pada rapat paripurna ini. Namun saya barusan berdiskusi dengan Pak Wakil Gubernur, izinkan untuk menggunakan bahasa Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Selamat pagi, salam sehat, salam bahagia, salam sejahtera bagi kita semua. Hamdan wa syukrunillah amma ba'du. Yang terhormat Saudara Wakil Gubernur Jawa Barat, Bapak Haji Erwan Setiawan SE, yang terhormat anggota DPRD Provinsi Jawa Barat yang mewakili daerah pemilihan Sumedang, Majalengka, Subang, Bapak Dr. Insinyur Edi Askari, MSI, yang saya hormati Saudara Wakil Bupati Sumedang, Bapak Muhammad Fajar Aldila, SH MKN, yang saya hormati para sesepuh, bini sepuh, khususnya Bupati dan Wakil Bupati Sumedang periode sebelumnya, hadir tengah-tengah kita, Bapak Dr. Andes Haji Misbah, Bupati Sumedang periode 98-2003, Ibu Ajah Nani Osin Hlianto, ini istri Wakil Bupati periode 2003-2008, kemudian Bapak Haji Taufik Gunawan Sah SIP MSI, Wakil Bupati Sumedang periode 2008-2013. Kemudian hadir keluarga besar almarhum Haji Endang Sukandar, Teh Imas, Bupati Sumedang periode 2013-2018, beserta suami Pak Haji Uteh. Yang kami hormati Ketua DPRD Kabupaten Sumedang beserta anggota, Pak Kapolres, Pak Dandim, Pak Kepala Kejaksaan Negeri, Ketua Pengadilan Negeri, dan Ketua Pengadilan Agama. Yang saya hormati Dan Yonip 301 Perbukian Santang, Kepala Lapas Kelas 2B Sumedang, dan Subdenpom Kabupaten Sumedang, Saudari Sekretaris Daerah, para asisten, para staf ahli Bupati, para kepala perangkat daerah, para camat, lurah, dan kepala desa se-Kabupaten Sumedang, hadir para tamu undangan dari wilayah sekitar Sumedang, Ketua DPRD Kota Bandung, dan juga dari DPRD lainnya, para aparatur sipil negara TNI, Polri, dan ASN di lingkungan Pemda Sumedang, Ketua LVRI, Pepabdi Sumedang, beserta jajaran pengurus dan keluarga besar, Ketua beserta keluarga besar Yayasan Nadir
Yayasan YN, Yayasan Nadir Pangeran Wakaf Sumedang, Ketua beserta Keluarga Besar Yayasan Pangeran Sumedang, Ketua beserta Keluarga Besar Rukun Wargi Sumedang, Dewan Kebudayaan Sumedang, para pimpinan BUMN, BUMD, serta instansi vertikal lainnya, tokoh masyarakat, alim ulama, para ketua organisasi sosial kemasyarakatan, rekan-rekan jurnalis, hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Segala puji dan syukur mari kita panjatkan kehadirat Ilahi Robbi, Zat yang telah menciptakan kita semua dengan ahsanut taqwim, dengan sebaik-baiknya bentuk, dan telah memberinya amanah sebagai khalifatullah fil ardh, sebagai pemimpin di muka bumi ini. Salawat dan salam semoga terlimpah curahkan kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi terakhir yang telah sukses mengemban risalah dan melakukan transformasi yukhrijuhum minad dhulumati ilan nur, yang telah melakukan perubahan dari zaman kegelapan ke zaman kecemerlangan. Hadirin yang saya hormati, pada hari yang bersejarah dan penuh makna ini, izinkan saya atas nama pribadi dan pemerintah daerah Kabupaten Sumedang mengucapkan wilujeng milangkala Sumedang anu ka-447. Peringatan Hari Jadi Sumedang ini merupakan ungkapan rasa syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa, sekaligus bentuk apresiasi kita terhadap segala pencapaian berkebudayaan, hasil cipta, karya dan karsa yang telah diperjuangkan oleh para leluhur di tanah Sumedang Larang. Tanggal 22 April merupakan tonggak sejarah yang sangat penting bagi Tatar Sumedang, di mana pada tanggal inilah kita mengenang peristiwa agung penobatan Prabu Gesan Ulun sebagai Nalendra Sumedang Larang. Hari Jadi Sumedang bukan sekadar seremoni. Ini adalah harus menjadikan momen bagi kita untuk kontemplasi. Sebuah undangan untuk merenung siapa kita, dari mana kita berasal, dan kemana kita hendak melangkah. Kita adalah anak-anak dari tanah para raja. Kita lahir dari rahim budaya luhur, kebersamaan, keberanian, dan keadaban. Maka sudah seharusnya warisan ini kita rawat dan kita hidupkan bersama-sama, bukan hanya dalam bentuk tradisi, tapi juga dalam bentuk nyata membangun daerah yang kita cintai ini. Kita semuanya adalah pelanjut sejarah, maka tugas kita bukan hanya mengenang, tetapi melanjutkan perjuangan dengan cara kita hari ini melalui pelayanan yang tulus pada masyarakat. Inovasi yang tiada henti dan semakin semangat gotong royong yang semakin kokoh. Dan kepada seluruh masyarakat Sumedang, kita adalah keluarga besar. Mari kita bahu-membahu menjaga kebersamaan, memelihara toleransi, serta menguatkan solidaritas, agar tidak ada satupun warga yang tertinggal dalam proses pembangunan ini. Hari ini di usia yang ke-447, saya ingin menyampaikan komitmen pemerintah daerah. Kami akan terus bekerja keras
untuk menghadirkan kesejahteraan bagi warga Sumedang, untuk mewujudkan Sumedang Simpati semakin maju menuju Indonesia Emas 2045. Itulah komitmen kami. Mari kita jadikan momentum hari jadi ini sebagai titik tolak untuk melangkah bersama, meninggalkan perbedaan dan memperkuat tekad yang saling menyatukan. Itulah harapan kami di ulang tahun atau Milangkala Sumedang yang ke-447 ini. 447 tahun Sumedang berdiri, 447 alasan untuk kita bersyukur dan terus berjuang membangun Sumedang, 447 semangat untuk terus berjuang mewujudkan Sumedang semakin maju menuju Indonesia Emas 2045. Rapat Paripurna Dewan yang kami hormati, adapun tema hari jadi pada tahun ini, lembur diurus, kota ditata, pikeun mewujudkeun Sumedang Simpati semakin maju. Tema ini menjadi ruh bagi seluruh arah kebijakan kami. Prinsip ini menegaskan komitmen kami untuk memastikan pemerataan pembangunan dari kota hingga desa. Demikian pula arah pembangunan Kota Sumedang 5 tahun ke depan telah dituangkan dalam visi Sumedang Simpati semakin maju menuju Indonesia Emas 2045 yang mencerminkan komitmen untuk mewujudkan masyarakat yang sejahtera, agamis, maju, profesional, kreatif, serta berorientasi pada keberlanjutan pembangunan selaras dengan RPJPD Sumedang Mandala, yakni maju, agamis, mandiri, adil, dan berkelanjutan. Sejalan dengan visi tersebut, kami telah melakukan penyelarasan misi pembangunan dari semula 9 misi menjadi 5 misi utama agar lebih terfokus dan berdampak, yaitu pertama, mewujudkan SDM yang agamis dan berkarakter. Yang kedua, menguatkan birokrasi yang profesional dan responsif. Yang ketiga, meningkatkan infrastruktur dasar yang merata dan berkeadilan. Keempat, mempercepat pertumbuhan ekonomi yang inklusif dan berkelanjutan. Dan yang kelima, memperkuat kesejahteraan dan ketahanan sosial. Penyederhanaan ini tentu saja dengan tetap menjaga esensi janji politik kami saat pilkada serta mengacu pada instruksi Menteri Dalam Negeri nomor 2 tahun 2025 tentang pedoman penyusunan RPJMD dan Renstra perangkat daerah. Hadirin yang saya hormati, atas nama pemerintah daerah Sumedang, saya menyampaikan ucapan terima kasih dan apresiasi yang setinggi-tingginya kepada seluruh pihak, baik jajaran legislatif, Forkopimda, aparatur pemerintah, mitra pembangunan maupun seluruh masyarakat Kabupaten Sumedang, karena berkat kerja keras dan sinergi yang telah kita bangun bersama, berbagai indikator makro pembangunan telah menunjukkan perubahan yang sangat signifikan. Di antaranya, angka kemiskinan Sumedang berhasil ditekan hingga 9,10%. Tingkat pengangguran turun menjadi 6,16%. Indeks pembangunan manusia meningkat menjadi 74,57 poin. Gini ratio mencapai 0,337 poin, mencerminkan semakin baiknya pemerataan kesejahteraan masyarakat. Tak hanya itu, Sumedang juga alhamdulillah berhasil
meraih sebanyak 224 penghargaan, baik di tingkat nasional maupun provinsi, sebagai bentuk pengakuan atas kinerja dan inovasi yang terus kita dorong bersama. Capaian ini adalah milik kita semua, buah dari kerja kolaboratif, integratif, yang berintegritas, dan semangat pelayanan yang menjadi pondasi kuat untuk membawa Sumedang terus melangkah maju. Oleh karena itu, dalam masa 100 hari kerja sejak dilantik pada tanggal 20 Februari 2025, saya Doni Ahmad Munir beserta istri, beserta rekan sejawat saya, Bapak M. Fajar Aldila, insya Allah akan segera beserta istri, akan berfokus pada program-program prioritas yang berdampak langsung kepada masyarakat, mulai dari pendidikan, kesehatan, infrastruktur, hingga ketahanan pangan dan ekonomi kerakyatan. Beberapa fokus utama tersebut antara lain: pertama, peningkatan layanan dasar masyarakat meliputi pendidikan, kesehatan, dan penyediaan air bersih. Untuk pendidikan, selaras dengan kebijakan Pemprov Jawa Barat, kita akan menekankan kepada pembangunan infrastruktur di revitalisasi sekolah, membuat ruang kelas baru, rehab sekolah, mebeler, dan juga pembangunan toilet yang bersih untuk semuanya. Baik untuk kepala sekolah, para guru dan siswa, toiletnya harus bersih. Kemudian untuk kesehatan, kita bangun beberapa puskesmas, dan yang cukup besar adalah pembangunan puskesmas Cimanggung, di mana ada relokasi dari tempat yang saat ini sangat padat dekat pasar, sekarang dipindahkan ke jalan sebelumnya di sekitar desa Sindanggalih, dikenal dengan Bangkir. Untuk infrastruktur jalan, insya Allah tahun ini kita pun banyak mengalokasikan agar untuk jalan berkat persetujuan dan pembahasan bersama-sama dengan DPRD. Pertama untuk daerah Surian, Jingkang, kemudian Cisumur, Nanggerang, Dharmaraja, dan sebagainya, insya Allah. Dan saya minta dengan sangat, mohon dengan segala kerendahan hati, ini baru tahun pertama, tidak akan mungkin semuanya selesai dalam tahun pertama. Membangun pasti ada proses, pasti ada tahapannya. Tapi saya memberikan sebuah komitmen bahwa kami akan terus menyelesaikan harapan, memenuhi harapan-harapan masyarakat, khususnya di bidang infrastruktur layanan dasar, di dalamnya ada untuk jalan. Yang kedua, normalisasi sungai dan perbaikan infrastruktur termasuk pemulihan jalan yang terdampak bencana alam. Normalisasi sungai hari ini masih berlanjut, Sungai Cikeruh di Jatinangor dan Sungai Cimande di Cimanggung. Yang ketiga, penguatan ketahanan pangan berbasis masyarakat melalui program Starbuck, 1 hektar buruh tani bangkit. Karena bangsa yang besar, yang unggul, ketika bangsanya tahan akan pangan dan tahan akan energi. Kita akan terus menguatkan ketahanan pangan kita, di samping memanfaatkan pekarangan dengan teras hijaunya. Program Starbuck adalah ikhtiar untuk meningkatkan pendapatan para petani, khususnya buruh tani kita. Ibu dan Bapak, kenapa program kami Starbuck, buruh tani bangkit? Karena kami berangkat dari data kemiskinan adanya di desa. Siapa mereka? Mereka adalah buruh tani. Buruh tani punya skills, punya keahlian, tapi tidak punya tanah. Dan selama ini bantuan pemerintah diarahkan kepada para petani yang punya tanah di bawah 1 hektar.
Untuk itulah Starbucks ini ikhtiar kami untuk mengentaskan kemiskinan dengan memberikan perhatian kepada buruh tani, diberikan bantuan peminjaman tanahnya, benih, pupuk, alat mesin pertanian, dan sebagainya. Kemudian yang keempat, peningkatan insentif dan penghargaan sosial bagi guru PAUD, kader Posyandu, Satlinmas, dan yang lainnya sebagai bentuk apresiasi terhadap peran mereka di akar rumput. Apalagi kader Posyandu sekarang menjadi garda depan dalam rangka integrasi layanan primer, menyelesaikan persoalan kesehatan dari hulunya, dari atasnya, termasuk menangani stunting di dalamnya. Yang kelima, pengembangan kawasan strategis seperti lingkar utara Jati Gede yang memperkuat konektivitas dan membuka potensi wisata, serta Sumedang Industriapolis atau Butom Gede, Buah Dua, Ujung Jaya, Tomo, Jati Gede. Kalau Butom Gede saya sering ingat ke Pak Edi Askari ini. Sebagai motor penggerak pertumbuhan ekonomi dan penciptaan lapangan pekerjaan. Itulah potensi, peluang, dan prospek kita untuk menciptakan pertumbuhan dalam lapangan pekerjaan. Yang terakhir adalah pengembangan UMKM dan pariwisata. Hadirin sidang paripurna yang berbahagia, komitmen kami dalam membangun Kabupaten Sumedang tidaklah berdiri sendiri, tetapi senantiasa selaras dan berkontribusi aktif terhadap cita-cita besar mewujudkan Jabar Istimewa dan bersama Indonesia Maju menuju Indonesia Emas 2045. Sekali lagi, harapan pusat 08 poverty, 0 kemiskinan, dan 8 growth, pertumbuhan. Jadi 0 poverty, 8 growth. Itulah yang mesti kita sama-sama kejar di kabupaten, provinsi, dan insya Allah negara kita akan menjadi negara yang maju. Melalui berbagai program strategis yang mulai dari penguatan layanan dasar, peningkatan kualitas SDM manusia, SDM Sumedang, kami sudah menyampaikan beberapa kali, SDM yang unggul, yaitu SDM yang sehat, sehat fisiknya, sehat mentalnya, dan sehat moralnya. Sehat fisiknya berkaitan dengan gaya hidup sehat, sehat mentalnya adalah ketahanan mental, dan sehat moralnya berkaitan dengan etika dan religiusitas. Kemudian SDM yang berkualitas dan SDM yang relevan dan kontributif. Harus relevan dengan kondisi sekarang dan memberikan kontribusi. Inilah SDM yang unggul yang ingin kita wujudkan di Kabupaten Sumedang tercinta ini. Akselerasi pertumbuhan ekonomi yang inklusif dan berkelanjutan hingga pembangunan infrastruktur dan penguatan desa. Kami berupaya memastikan bahwa setiap langkah pembangunan di Sumedang berjejaring secara vertikal dan horizontal, mendukung arah pembangunan provinsi dan nasional. Kami menyadari Sumedang sebagai bagian dari tatanan regional Jawa Barat dan bagian tak terpisahkan dari Negara Kesatuan Republik Indonesia, mempunyai tanggung jawab untuk berkontribusi nyata dalam mencapai tujuan pembangunan berkelanjutan atau SDGs, pengurangan kesenjangan antar wilayah, pencapaian Indonesia Emas 2045. Dengan semangat inovasi, kolaborasi, dan keberlanjutan, serta didukung oleh seluruh komponen masyarakat, kami optimistis bahwa Sumedang dapat terus menjadi kekuatan penopang pembangunan di Jawa Barat, sekaligus pilar kemajuan bangsa Indonesia dengan tetap melestarikan nilai-nilai budaya Sunda sebagai jati diri daerah. Melestarikan nilai lama yang baik dan menggali nilai baru yang lebih baik. Al-muhafadatu ala qadimis sholih wal ahdu bil jadidil aslah. Itulah kaidahnya. Hadirin sidang paripurna yang berbahagia. Demikian yang dapat saya sampaikan pada kesempatan yang penuh makna ini. Semoga peringatan Haji Sumedang ke-447 ini
menjadi momentum untuk memperkuat tekad, mempererat sinergi, dan menumbuhkan semangat kebersamaan dalam membangun Sumedang yang kita cintai. Mari kita jadikan hari bersejarah ini sebagai titik tolak untuk melangkah lebih maju, melahirkan karya terbaik bagi daerah, serta terus menjaga nilai-nilai luhur warisan pada leluhur dengan ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala, kerja keras dan kebersamaan seluruh elemen masyarakat. Saya yakin Sumedang akan terus tumbuh menjadi kabupaten yang semakin maju, semakin sejahtera, dan semakin membanggakan. Harus bangga kita sebagai orang Sumedang, baik di tingkat Jawa Barat maupun di tingkat nasional. Mari kita sama-sama membulatkan niat dan tekad untuk membangun Sumedang lebih baik dan menjadikan Sumedang sebagai kabupaten terbaik di Jawa Barat, bahkan di negara Republik Indonesia. Sehingga akan menjadi kebanggaan kita semua dan menjadi kebanggaan anak cucu kita. Itulah legacy, warisan terbaik kita semuanya, baik eksekutif, legislatif, dan seluruh yang ada di sini, yang akan kita berikan untuk anak cucu kita ke depannya. Buatlah mereka bangga dengan hasil karya kita bersama. Mari kita bingkai kegembiraan dan sukacita ini dengan harapan, doa, zikir, dan bertafakur, agar hidup dan kehidupan seluruh elemen masyarakat bersumedang senantiasa ada dalam ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Dan saya tutup dengan pantun, izin Pak pimpinan sidang. Kaci herang rek ngalah hurang. Kasep ya. Kalau cakep di Betawi. Ulangi. Kaci herang rek ngalah hurang. Tetulus dan ngadon pasea. Sumedang lembur nu urang. Kirang tarik. Sumedang lembur nu urang. Urang urus, urang tata ku balarea. Pantun kedua. Aya gedang hese di ala. Tungtungna digegel simet. Sumedang wilujeng milang kala, mulus rahayu berkah salamet. Atur nuhun hapunten anu kasuhun. Makan bihun di Tugu Binokasi. Hatur nuhun dan terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur kenuhun kanu dipihormat Dr. Haji Doni Ahmad Munir STMM selaku Bupati Sumedang anu parantos ngadugikeun biantarana. Biantara salajengna hormateun simkuring Gubernur Jawa Barat nu danget ayeuna diwakilan ku Wakil Gubernur Jawa Barat. Sumangga dihaturanan. Dua tahun yang lalu saya duduk di tempatnya Kang Fajar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Selamat pagi menjelang siang. Salam sejahtera untuk kita semua.
Hamdan wa syukronillah amma ba'du. Yang saya hormati, mohon maaf saya tidak akan menyebutkan nama-namanya karena tadi sudah oleh Pak Ketua DPRD dan juga oleh Pak Bupati. Yang terhormat anggota DPRD Provinsi Jawa Barat, daerah pemilihan Sumedang, Subang, dan Majalengka. Yang saya hormati Bupati Sumedang, Bapak Dr. Haji Doni Ahmad Munir, STMM. Yang saya hormati Wakil Bupati Sumedang, Bapak Muhammad Fajar Aldila SH MKN. Yang saya hormati Kepala Daerah di Jawa Barat yang hadir pada kesempatan ini atau yang mewakili. Yang saya hormati Ketua DPRD Kota Bandung. Yang saya hormati Ketua DPRD Kabupaten Sumedang, Bapak Haji Sidik Jafar SE, beserta para pimpinan dan anggota DPRD Kabupaten Sumedang. Yang saya hormati para sesepuh Kabupaten Sumedang, hadir para bupati dan wakil bupati periode-periode sebelumnya. Yang saya hormati Forkopimda Kabupaten Sumedang, Pak Kapolres, Pak Dandim, Bu Kajari, Pak Kajari, dulu waktu zaman saya berapa kali Ibu terus, Pak Kajari, Bu Ketua PN, Ketua Pengadilan Agama, dan Yonif 301 Prabukian Santang, dan Subden POM Sumedang, dan Kalapas Sumedang. Yang saya hormati Saudara Sekda Kabupaten Sumedang, beserta Kepala Perangkat Daerah di lingkup pemerintah daerah Kabupaten Sumedang. Yang saya hormati pimpinan partai politik, organisasi kemasyarakatan, lembaga swadaya masyarakat se-Kabupaten Sumedang. Yang saya hormati para camat, lurah, dan kepala desa se-Kabupaten Sumedang. Yang saya hormati Ketua TPPKK Kabupaten Sumedang dan juga Ketua IKIAD DPRD Kabupaten Sumedang. Yang saya hormati sesepuh, bini sepuh, alim ulama dan tokoh masyarakat Kabupaten Sumedang, rekan-rekan jurnalis dan tamu undangan yang berbahagia. Syukur alhamdulillah, marilah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena sampai saat ini kita masih diberikan kesehatan, keselamatan, dan kesempatan untuk bersama-sama hadir pada acara rapat paripurna istimewa DPRD Kabupaten Sumedang dalam rangka Hari Jadi Kabupaten Sumedang yang ke-447. Salawat dan salam semoga tetap terlimpah curahkan kehadiran Nabi Agung, Nabiyana wa Habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada keluarganya, para sahabatnya, tabi'innya, dan semoga sampai kepada kita selaku umat yang taat kepada ajaran dan risalahnya. Bapak dan Ibu hadirin sidang paripurna DPRD yang saya hormati, pada kesempatan yang penuh kebanggaan ini, saya atas nama pemerintah Provinsi Jawa Barat menyampaikan selamat Hari Jadi yang ke-447 Kabupaten Sumedang kepada seluruh warga Sumedang. Semoga Sumedang semakin maju, sejahtera, dan terus berkembang sesuai dengan visi Sumedang Simpati. Jilid 2 ya Pak? Saya jilid 1 ya. Semakin maju menuju Indonesia Emas 2045. Saya sebagai Wakil Gubernur Jawa Barat yang berasal dari Sumedang
merasa sangat bangga bisa berdiri di sini, menyampaikan isi hati dan pikiran saya pada hari yang istimewa ini. Sumedang merupakan daerah yang memiliki peran penting dalam sejarah pembangunan Jawa Barat. Sumedang adalah bagian dari kekayaan budaya Sunda yang tak ternilai harganya. Dari sinilah budaya Sunda berkembang dan menyebar. Dengan segala keindahan tradisi, seni, dan nilai-nilai yang luhur. Jika kita menoleh ke belakang, Sumedang bukanlah daerah biasa. Sejak abad ke-16, Sumedang telah menjadi pusat penting dalam peradaban Sunda. Kita mengenal Kerajaan Sumedang Larang, kerajaan yang menjadi penerus spiritual dan budaya dari Kerajaan Pajajaran. Di masa itu, Sumedang bukan hanya menjadi pusat kekuasaan, tetapi juga pusat ilmu pengetahuan, sastra, hukum adat, dan spiritualitas masyarakat Sunda. Bahkan banyak nilai-nilai tata pemerintahan, etika kepemimpinan, dan tatanan masyarakat yang kini menjadi warisan budaya tak benda. Berasal dari masa kejayaan Sumedang Larang. Peninggalan budaya seperti Museum Prabu Gesan Ulun menjadi bukti bahwa Sumedang telah dan terus menjaga warisan peradaban Sunda hingga hari ini. Kini, di era modern, Sumedang telah bertransformasi menjadi kabupaten yang dinamis, yang tidak meninggalkan akar budayanya, tetapi sekaligus membuka diri terhadap kemajuan teknologi dan pembangunan dalam bidang ekonomi. Masyarakat Sumedang tidak hanya menggantungkan hidup dari sektor agraris yang memang sudah menjadi andalan sejak dulu, tetapi juga telah masuk ke sektor industri kreatif, UMKM berbasis digital, dan ekonomi wisata yang semakin menggeliat. Adapun dalam bidang pemerintahan, Sumedang dikenal sebagai salah satu kabupaten paling progresif dalam penerapan sistem pemerintahan berbasis elektronik atau SPBE, yang memudahkan birokrasi dan meningkatkan transparansi layanan publik. Tak heran, Sumedang diganjar berbagai penghargaan nasional maupun internasional untuk kategori inovasi tata kelola pemerintahan dan layanan publik berbasis digital. Semua ini tidak datang begitu saja. Ada kerja keras, sinergi, dan komitmen bersama antara pemerintah daerah dan seluruh elemen masyarakat Sumedang. Inilah Sumedang hari ini, daerah yang terbuka terhadap investasi dan teknologi, tetapi tetap menjaga jati diri dan nilai-nilai luhur yang diwariskan leluhur. Dan sebagaimana pepatah Sunda menyebutkan, nyoreang mangsa katukan, ngaji diri kiwari, pikeun mapag masa rek datang. Kita melihat ke belakang untuk memahami asal-usul kita, menilai diri hari ini, dan bersiap menyongsong masa depan dengan tekad dan harapan baru. Pemerintah Provinsi Jawa Barat tentunya akan senantiasa mendukung setiap langkah pembangunan di Sumedang dengan potensi besar yang dimiliki untuk tumbuh lebih pesat
Bapak dan Ibu hadirin sidang paripurna istimewa DPRD, saya ingin mengajak kita semua untuk terus berinovasi dan bersinergi, bekerja menciptakan Sumedang yang lebih maju, sejahtera, dan lebih bermartabat dengan terus mengembangkan potensi yang ada. Sebelum saya mengakhiri sambutan ini, izinkan saya menyampaikan beberapa hal. Kami saat ini sedang membahas perubahan APBD Provinsi Jawa Barat tahun 2025. Kami telah mengefisiensi sebesar 5,1 triliun. Dari efisiensi tersebut kami alihkan ke bidang infrastruktur 50%, pendidikan 30%, 20% untuk yang lainnya. Nah, ini tolong ditangkap dengan baik oleh Kabupaten Sumedang. Yang 50% infrastruktur itu segera inventarisasi jalan-jalan provinsi di Sumedang yang kurang bagus dan segera ajukan, mumpung saat ini masih dalam pembahasan, masuk dalam nanti RKUHP-PAS perubahan APBD Provinsi Jawa Barat untuk dijadikan prioritas pembangunan infrastruktur yang ada di Kabupaten Sumedang. Dan juga pendidikan ada sebesar kurang lebih penambahan 1,6 triliun untuk pendidikan. Di antaranya adalah penambahan pembangunan sekolah-sekolah SLTA dan SMK atau yang sederajat di wilayah Jawa Barat. Nah, ini juga tolong di Sumedang, daerah mana saja, kecamatan mana yang belum ada sekolah SMA atau SMK yang sederajat, sehingga nanti terjadi keseimbangan, tidak hanya numpuk di satu daerah, tidak hanya di Jatinangor, tidak hanya di Sumedang Kota, tapi nanti sekolah-sekolah di semua kecamatan di Kabupaten Sumedang sudah ada. Di lulusan SMP-nya nanti bisa melanjutkan ke SMA atau SMK di daerahnya. Tidak harus mereka jauh-jauh ke kecamatan lain yang kasihan akhirnya memakan biaya yang cukup tinggi lagi. Itu tolong diinikan segera ditangkap oleh Kabupaten Sumedang. Saya yakin Pak Bupati bisa melobi Pak Gubernur. Insya Allah saya juga bantu, Pak. Kita manfaatkan Sekda dari Sumedang, Wakil Gubernur di Sumedang. Nah, kita ini kan, mari kita ini kan sinergikan untuk membangun Sumedang yang lebih maju. Punten ya Kota Bandung, kita ngangkak akam ngetos tuan rumah, maksudnya provinsi ada di Kota Bandung, aduh saya diusir deh. Terima kasih. Akhir kata saya mendoakan semoga Sumedang selalu diberikan kemudahan dalam mencapai tujuan-tujuannya dan terus menjadi teladan bagi daerah-daerah lainnya di Jawa Barat dan juga Indonesia. Demikian yang dapat saya sampaikan. Terima kasih atas segala perhatiannya. Mohon maaf apabila ada penyampaian saya yang kurang berkenan. Wallahul muwaffiq illa aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ngaturkeun nuhun kanu dipihormat Bapak Haji Erwan Setiawan SE selaku Wakil Gubernur Jawa Barat anu parantos ngadugikeun beantarana. Sidang paripurna DPD hormateun simkuring sareng para hadirin anu dipihormat. Buktos syukur ka Allah Subhanahu wa taala nu parantos maparin kalancaran rapat paripurna DPD Kabupaten Sumedang dina raraga milangkala Sumedang nu ka 447 tahun. Mangga urang sadayana sasarengan ngadoa supados langkung hidmatna ngadoa dihaturanan kasaderek Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Sumedang kanggo mimpin doa sumangga dihaturanan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin. Salatan tutli'una biha maqasidal qulub wa tukshifuna biha syirral ghuyub. Wa ala alihi wa sahbihi attiba'al qulub wa sallim wa radiyallahu wa tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin. Asallahu ayaj'ala bainakum wa bainal ladzina 'adaitum minhum mawaddah wallahu qadir wallahu ghafurur rahim. Tahassanna bidil izzati wal mulki wal malakut wa tasamna bidil qudri wal qahri wal jabarut wa tawakkalna 'alal hayyil qayyum alladzi la yanamu wa la yamut. Dakhalna fi hirzillah wa dakhalna fi hifdillah wa dakhalna fi amanillah. Nasrum minallah wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Nun Gusti nu Maha Rahman nu Maha Rahim. Puji kalih syukur kasanggakeun kadat Allah nu Maha Ghafur. Abdi sadaya tiasa ngalaksanakeun peringatan hari jadi Sumedang anu ka-447 di Kabupaten Sumedang. Mudah-mudahan aya dina ridho sareng berkah Gusti nu Maha Suci. Nun Gusti Allah mugi-mugi Gusti maparin kalancaran ka abdi sadaya tiasa masihan abdi sadaya emutan anu sae kelenturan lisan-lisan abdi sadaya pasihan abdi sadaya ilham anu ngajadikeun tiasa ngabangun lembur abdi sadaya. Nun Gusti Pangeran abdi sadaya jadikeun abdi sadaya jalmi-jalmi anu ngagaduhan sifat amanah, pamimpin anu amanah, rakyat anu amanah. Sabab abdi yakin ku sifat anu amanah tiasa ngadatangkeun kaberkahan, tiasa nyumpingkeun jadi sabab kamakmuran
kasayan, kasalamatan kangge lembur abdi sadaya. Nun Gusti, mugi Gusti ngalindungan lembur abdi sadaya, panganyerkan pangcicingan abdi sadaya. Nun Gusti Pangeran abdi sadaya, pasihan kalembutan manah-manah abdi sadaya, paparin cahaya anu caang sehingga tiasa ngabentenkeun mana anu hak, mana anu batal, mana anu haram, mana anu halal, mana anu adil, mana anu zolim. Paparin lindungan abdi sadaya kange ngabangun lembur abdi sadaya. Rabbana dhallamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hatur nuhun ka petugas kantor Kementerian Agama Kabupaten Sumedang anu parantos mimpin doa. Mugi doa urang ditampi sareng dikabulkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sidang paripurna DPRD hormat simkuring sareng para hadirin anu dipihormat. Panutup simkuring sapara kanca ngaturkeun nuhun ka Provinsi Jawa Barat, pemerintah daerah Kabupaten Sumedang, kepala desa, BPD, sareng rengrengan masyarakat Kabupaten Sumedang, anu parantos ngalaksanakeun program pamerintahan. Mugia kapayuna urang tiasa sasarengan ningkatkeun gawe bebarengan kanggo Sumedang nu langkung maju. Sidang paripurna DPRD hormateun simkuring sareng para hadirin anu dipihormat. Silakan. Terlebih dina bencana longsor, pergerakan tanah dan juga banjir. Kita melihat ini menginginkan permasalahan ini diselesaikan secara tuntas dari mulai hulu sampai dengan hilir. Nah, berkenaan dengan urusan hulu dikira pemirsa orang Sunda, ini kewenangan terbesar ada di Provinsi Jawa Barat. Kita pada saat ini pasca pilkada mungkin dalam proses pembahasan RPJMD, tapi nampaknya mudah-mudahan tidak lama kemudian ada momentum kesempatan kita untuk melakukan revisi RT/RW, ya. Dan berharap mudah-mudahan RT/RW ke depan kita bisa betul-betul memperhatikan tata ruang untuk kebaikan terkait bencana ini. Nampaknya
urusan banjir ini karena sebagian besar permasalahannya di hulunya, di girannya, gunung-gunung kita itu tidak sesuai dengan yang seharusnya. Kalau dalam konsep Kalbun saja kita itu mengenal bahwa leuweung teh aya 3 bagian. Aya hutan konservasi atanapi leuweung larangan, hutan tutupan, sareng leuweung baladahan. Tapi orang di Indonesia malihan mah dari 600-an gunung ternyata yang merupakan hutan konservasi itu sudah sampai 10. Ya. Hanya beberapa saja. Sedangkan dalam konsep leluhur kita, dalam setiap gunung itu ketiganya harus ada. Kedah aya leuweung konservasi, kedah aya anu tutupanana, kedah aya anu baladahanana. Mudah-mudahan panginten minimal di tingkat provinsi Jawa Barat ya kapayuna tiasa direvisi sareng merhatoskeun karena pertimbangan sisi ieu gitu. Sok sanaos pangintenkeun lah di pusat nama masih keneh rada sesah ya. Da urang jadi permasalahanana konsepna RT RW kita secara nasional masih mengacu pada konsep RW yang dibuat oleh pemerintahan Belanda. Numaran gaduh gunung hiji-hiji acan ya. Lamun mah urang ninggal karena urusan bendungan, karena urusan infrastruktur panginten ternyata masalah. Tapi berkenaan dengan alam semesta nampaknya kita harus mempunyai sisi lain dan kedepannya kita perhatikan lebih jauh. Yang kedua Pak Wagub, yang kedua juga Pak anggota DPRD Provinsi Jawa Barat berkenaan yang diusulkan tadi, mohon perhatian untuk jalan-jalan di Provinsi Jawa Barat yang ada di wilayah Kabupaten Sumedang. Salah satu di antaranya yang diusulkan Pak Ketua DPRD kemarin, Jalan Parakan Muncang Simpang yang menjadi tempat kemacetan karena pasar, mudah-mudahan bisa dibuatkan jalan flyover di situ ya. Yang ketiga, khusus sebagai anggota DPRD Jawa Barat, mudah-mudahan dengan bantuan Provinsi Jawa Barat, ke depan kegiatan-kegiatan paripurna seperti ini bisa diadakan di tempat yang lebih representatif. Kita mengharapkan mudah-mudahan segera direlokasi gedung DPRD, Pak Bupati, Pak Wagub, ya, karena kita sudah mempunyai lahan, ya, di IPP. Mudah-mudahan kedepannya dengan bantuan Provinsi Jawa Barat bisa segera diadakan proses ke arah sana. Terima kasih, mohon maaf sekali lagi. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun masukanana. Insyaallah keresan aya Pak Wakil Gubernur, ada anggota DPR Provinsi, insyaallah nyunkeun diperatoskeun. Sadayana termasuk gedung DPRD kedah tos ngalih ka RIPP. Hatur nuhun. Rupina sakitu nu kapiatur hapunten sagala rupi kalepatan sareng kakiranganana. Beber layar poe anyar. Lulus banglus ginuluran. Tebih tina marganing balai. Anggang tina segala gogoda disarengan luhur kuta gede dunya. Jatnika sapapaosna bagja dunya rawuh akhirat. Teu hilap ngahaturkeun nuhun kana kasayogian ngaluhan pangulam simkuring. Sareng nyuhunkeun dihapunten samudaya kalepatan. Kakiranganana dina ngalaksanakeun rapat paripurna DPRD dina Raraga Milangkala Sumedang ka-447. Mugi Allah Subhanahu wa taala masihan rahmat taufik sareng hidayah kang urang sadayana. Amin ya rabbal alamin. Satanya si simkuring nutup acara sidang paripurna nyuhunkeun widi kanggo Pak Gubernur, Pak Bupati, Wakil Bupati anu aya di dieu ruangan. Simkuring bade maoskeun heula pantun. Pantuna aya 4. Apa nih Raraga hari jadi Sumedang? Kasukahayu rek ngalagedang. Ngalabeunteur kadar maraja. Dirgahayu Kabupaten Sumedang. Sumedang nanjeur. Naik padati kasukajadi. Hade. Dahar opak dina ayunan. Hade. Sumedang simpati bisa ngajadi. Mun urang kompak tur sayunan. Nomor 2.
Aya. Tos disiapkeun, Pak. Dina waruga kacangan aya kalangkang. Insul Medang, insul madangan. Dina raraga Milangkala Kabupaten Sumedang. Poe ieu DPD Sumedang insya Allah nyaah ka rakyatna. Kade ka anggota DPD kedah saroleh. Komo musim bencana mah enggal turun ka handap ulah caricing wae. Saninten buah saninten dibantun ka parapatan. Hapunten abi hapunten bilih seueur kalepatan. Kalayan ngucapkeun alhamdulillahirabbil alamin. Sidang paripurna DPRD dina raraga Milangkala Kabupaten Sumedang K447 poe ieu dinten Salasa 22 April 2025 resmi ditutup. Kanggo acara salajengna simkuring nyarenkeun ka pangatur laku panata acara. Billahi taufiq wal hidayah wa ridho wal inayah. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nada jembar hampurana, cag urang tundun di handelung siung, urang tunda di hanjuang siang, paragi nyokot ninggalkeun, mangsa datang urang tepang deui. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.